Nah sarerea ngeselakeun si Panon, nepi ka karaton baseuh ku Cimata. Saenggeus kajadian ieu, jalma-jalma ngajerit bingung, panik sieun jeung ujug-ujug istana pinduh ku cai kawas situ. Teras danau beki ageng sareng ngalelepkeun karaton. Teras diciptakeun situ anu kasida endahna. Ngaran eta situ ayeuna dipikawanoh ku jalma salaku Talaga Warna. Warna asalna tina kalangkang leuweung tutuwuhan kembang jeung langit sabudeureun situ. Sanajan kitu, jalma nyebutkeun yen kelir asalna tina kalung putri Gilang Rukmini nu sumebar di dasar si